Mat, eh siapa naon, Mat? Bingung mikiran motor ya. Motor saha? Ieu wujudna teh anjir. Dibuka ieu na lain, anggar pareum. Ieu na lain. Teuing naon IC na kitu naon aya. Ieu mah ieu na sih cocolokna meureun. Make make ieu mah cocok dicas motor kieu mah teh. Coba sok selah mah. Eh, itu selahna mah. Balik, goblok. Tanya si aing Oh. bingung pan. Geus aya listrikan, Mat. Ieu teh geus spray tapi anggar. Oh. Sipak. Siga geus sablong rek banyak. Muat sepeda tuh. Terus muat kan komen ka dieu. Beja. Anu balik, Mat. Anjing si gagus ieu sepeda di wae goblok budak teh. Bari jeung ngadon ge teh balik teh eling. Rek naon tuh? Liur sia teh. Tarakan Ta. Naon ieu teh? Aing can bener ieu motor pasen. Oh, gila we sepeda kieu mah. Labu maneh. Naon labu ieu, Bu? Hah? Ayo kempes goblok teh. Kempes mah pantes labu oge mot sepeda kempes dipapake. Lain labu mah sok ngabonceng munding. Si Gagung gagawean wae sepeda bener oge kudu bener bener we ku aing sekali-kali manehna kudu do kerjain ku aing ieu. Aing mah ini gawean gawe. Aing mah motor ka dina posisi. Asia. Terus balik ku incer ku. Incer. Oh, putarkeun. Yang ningali incer, incer. Ini parah. Ini parah nih.